Balikan deui, idza nazalat nazilatun, di mana terjadi sesuatu di hiji nagara, jama'al amir al ulama, amir bakal ngumpulkeun ulama. Hoi, dek pilpres datangan ulama, panggil ulama. Hei, dek pilgub datangan ulama, panggil ulama. Hei, dek pilkada datangan ulama, panggil ulama. Hoi, dek naon deui, hiji deui pildes. Letik pildes mah. Panggil, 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 panggil. Bila perlu dijieun wadah, dijieun wadah. 3 tahun sebelum dilaksanakan geus dijieun wadah para ulama, diorganisasikeun, panggil deui, panggil deui, panggil deui. Fa idza tafaqu bihi, di mana akur kahayang ulama jeung eta amir, an qadahu, dihayukeun, an fadahu, di dihayukeun, dibaguskeun, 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 didukung, disumbang dan lain sebagainya. Wah, dimuyah mayeh duit teh. Tapi wa idza ikhtalafu bihi, di mana ulama teu akur jeung amir teh, nah ieu mah dipiceun, napadu napadahu, dipiceun ku eta amir, ulah dipake ya kos kitu. Bakal terjadilah di akhir ieu teh nanya ngaranna amir teh nanya ka ulama. Ketika ulama ngajawab akur jeung kahayangna, lulus. Ketika teu akur jawabanana jeung kahayangnyana, iceun. Ieu lah nu mantek la tasalu an asya'a. Wahai kaum-kaum mukminin, ulah naranya maraneh kabeh kana berbagai perkara nu lamun teh mah dibejakeun eta perkara bakal muringis, bakal embung, bakal ngagorengkeun. Lantaran teu akur jeung kahayangna, cek Kangjeng Nabi neraka murangkeun, cek Kangjeng Nabi bahaya murangkeun, cek Kangjeng Nabi anu murangkeun. Nah, ieu engke terjadi di akhir zaman. Raja nanya ka ulama, ulama ngajawab akur, bagus, tak akur, teu bagus. Jadi berarti nanya teh lain hayang jawaban sesuai jeung Al-Quran, tapi hayang neruskeun ka hayang pamarentah ke di akhir zaman engke kos kitu kuari bencan. Engke di akhir zaman kos kitu kuari mah. Di akhir zaman teh kos kitu kuari mah. Sia nu ngajawab lain aing. Besi pajar aing. Kos karari itu. Datang ulama dijieun wadah kebutuhanana terus ditolelir. Ya Allah ya Rabbi. Kuhina ulama, jualan keulamaan hanya untuk sebuah seseorang, hanya untuk sebuah keagungan, hanya untuk sebuah mobil, hanya untuk sebuah sekupi. Ya Allah ya Rabbi, tah ieu pelecehan agama. Kiai nu kos kitu pelecehan agama ngaran. Allahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Gusti Allah Maha uninga kana pagawean nu ku anjeun dilahirkeun jeung nu ku anjeun disumput-sumput ke kanyahoan babalesna. Fayujazikum bih, Allah bakal ngabales. Nu bagus dibales sorga, nu goreng dibales neraka. Kitulah janji Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Tinggal hati-hati urang. Dituluhikeun kul bejakeun ku anjeun Muhammad, la yastawil khabith wa thayyib. Teu akur khabith jeung thayyib. Naon khabith ditafsiran al-haram, naon thayyib ditafsiran al-halal. Majaz berarti. Bihal haram bil khabith bijami'in nufur atawa bijamil gitu bijamin nufur fi kullin. Sarupakeun haram kana khabis, khabis masalah meregen najis. Lain haram, haram disarupakeun kana khabis tina pada ijid, embung, kegeleuh. Kemudian naik thayyib teh halal, halal teh disarupakeun kana thayyib, subihal halal bil thayyib bijamil halawa fi kullin. Kitu cek ahli bayan. Dukiral musyabbah bi wajibal musyabbah la sabil isyarat tasah itulah. Jadi bahasana luar biasa Gusti Allah nyampaikan cukup dengan dua bahasa khabis jeung thayyib, tapi ternyata ambalaya di kahirupan urang. Teu akur khabis jeung thayyib, najis jeung suci teu akur, haram jeung halal teu akur, bagus jeung goreng teu akur. Bagus jurusan sorga, goreng jurusan neraka. Thayyib jurusan sorga, khabis jurusan neraka. Lamun kamari kurang geus dijelaskeun aya khabis jismani, aya khabis ruhani. Khabis jismani, khabis jismani mah khabis anu kadeuleu ku mata. Haram kadeuleu ku mata minuman teh bangsa najis najis. Tapi ieu ya khabis ruhani. Teu kadeuleu ku mata ieu, kadeuleuna ngan saukur ku mata batin doang. Geus lamun urang deuleu ku mata batin, panggoreng-gorengna khabis ruhani bodoh. Lantaran ku bodoh ambalaya jelema. Ku bodoh mah jelema teh bakalna hayang seuri ku bodoh mah. Jelema balik munggah haji bodoh tapi ke Mekahna. Bodoh ke Mekahna. Datang ka dieu teh mulai ka lembur, ka masjid. Nu nanya, "Mang, ka masjid?" Teu nembalan. "Mang, dek ka masjid?" Teu nembalan. Di jero hatena goblok si aing mahal-mahal ke Mekah disebut mamang bae haji ke. Aduh, cek nu nanya teh kumaha ieu teh. Torek apa naon barang tas di Mekah teh. "Mang Haji, ka masjid?" Oh, kudu haji nyebut. Sia, ka aing aing mahal ke Mekahna geus teh sebut haji. Bodoh bakos kitu tah. Beres. Menang bae setengah bulan, menang setengah bulan, nyana nonton main bola. Pak Haji, dek mau ka lapangan. Cicing bae. Pak Haji, dek ka lapangan. Cicing bae. Goblok sia ka lapangan haji-haji mamang gitu. Bareng, "Mang, dek ka lapangan." Heueuh, cek nyana. Ulah di bawah hajina atuh. Tuh, jadi kos kitu nu bodoh mah tah. Ai waktu ngariung ka masjid ngaji hayang haji, weuh, manis sumingrah. Bangsa ai kos kitu mah bah. Tah lamun keur ngabonceng si Mbak ulah disebut haji. Ulah moal nembalan nyana. Ji, Mbak ti mana eta? Moal nembalan ka jeung moal nembalan. Leh, aing mah lain haji keur kieu mah. Jadi aya musim-musimna. Aya usim eta bodoh, eta hese jelema bodoh mah kos kiai bodoh aya usim-musimna tuh. Usim atut gatut. Kiai bodoh tuh anu kos kitu ngaran. Khobis di jero hatena teh khobis deleukeun. Khobis ruhani mah leuwih bahaya tibatan khobis jasmani. Mun kamari urang nyaritakeun awak urang katempelan ku najis bisa dikumbah beres, baju urang katempelan ku tai kumbah beres, baju urang katempelan ku bangsa minuman kumbah beres, tapi khobis ruhani mantak di dieuna diteruskeun ge. La yastawil khabis wa thayyib walau a'jabaka kasratul khabis. Khusus ka Kangjeng Nabi Muhammad, Muhammad sampaikeun teu akur kitu khabis jeung thayyib teh. Walau a'jabaka sanajan ngaherankeun, ngahebatkeun, ngagetkeun, ngabitakeun ka anjeun khususna Muhammad umumna ka umatna kasratul khabis lobana khabis. Hartina kauntungan-kauntungan hobis nu bakal kadeuleu ku hobis-hobis bakal kadeuleu ku ruhani kadeuleu ku jism ku jisim. Loba jasa kauntunganana padahal ceuk ruhani mah eta teh ngabahayakeun kos kredit. Urang kos deposito kuari atau nenden duit di bank boga urang lamun sejuta berarti 10% atau keur 1% bae. Keur 1% sajuta sabulan 1% berarti sabaraha? Menangna sabaraha urang nenden duit sajuta sabulan dibere 1% berarti tina 1% sajuta teh 1% sabaraha? Ngabarohong kieu teh nyaho. Nyaho sia. Jadi 10.000 sabulan lagi mun satahun berarti kan berarti sebenarnya 120.000 eta 1 juta. Mun urang nenden 10 juta, mun urang nenden 100 juta, teh teh kabita amat. Dumandak loba jasa jelema maning ditenden bae di bank cukup ngadahar taina ge. Kuari ge di dieu ye di dieu kula nyaho jasa, kula nyaho jasa ye. Anu nenden duit di bank nu dicekelan tenden bae duitna di bank taina doang dicokotan bae aya. Urang Jati aya 2. Nyaho kurang orang Cikupa aya 2. Beneran kok lain lalagan nyaho jasa bae pokona mah. Nya nu boga duit di bank malah pegawai bank teh tadina ge. Tundun ku nyana dicokotan bae taina. Ya Allah, kali kakula sasalaman sok wuh merena mah 5.000. Tapi nang ngadoa kula. Nah ngadoa aing teu hayang dibere ku sia, engke mah mulah sia mere ka aing, aing mah teu hayang. Teu kudu dibere ku sia, aing mah duit kos kitu mah teu hayang, jenis najis. Engke mah disoekeun di hareupeunana aing mah, beneran lain lalagaan. Lamun disoekeun ulah, ulah ulah kasinggung sia, nya. Ulah ulah mere geus ka aing mah kos kitu mah. Ulah, cak aing ulah ulah. Awas sia tah urang Cikupa ulah tah duaan tah. Urang Jati ulah beneran aing mah lalagaan lain seuri sia goblok meureun. Aing nyaho jasa ngan aing isin bae kanyana ngahargaan. Ulah mere ge tilok gede ieu 5.000. Aing mah teu hayang lain lalagaan ulah mere sia ngaji bae geus di dieu. Ngaji bae geus teu dipake ge sabodo sia geus. Ngaji sorban mah gede teh jelema. Puisan saeutik. Emang aing teh nyaho nyaho jasa aing. Masya Allah. Nyaho jasa. Di Tangerang aya. Wajar apa bener bae? Emang bener. Aing embung jasa heran, hate teh embung. Embung teh lain lalagaan. Ndek naon deui tuh? Ndek naon deui ieu? Ndek naon deui mah kieu tuh sia nyaba ka imah aing kue loba di imah aing. Ayo ayo. Ndek naon deui sia ayo. Ayo kendaraan aing boga lo jore-jore ge. Ayo duit atuh loba aing ge sarua bae. Ngan di leungeun batur bae heulanan. Teu kudu aing. Ulah jelema nu kos kararitu ulah mere ka hiji nu boga hutang ulah mere ka aing. Nomor gaduh nu nyimpen duit di bank haram. Tekadkeun ku aing haram. Los jang sia bae, jang anak incu sia los ka ditu. Sakalian ngerebek sia sakeluarga ka ditu. Beneran sia lain seserian goblok. Ajar lalagaan. Aing bajar teh nyaho nyaho jas. Aya awewe deui ngajual taneuh umroh jeung keluargana. Urang maning teuntun bae di bank urang cokotan taina bae cek nyana kembangna, cek nyana bungana cukup ieu. Cek anakna teh mah pan mama sok ngaji ka Cilongok cuman teu meunang. Lah tuh kieu teh nyahoeun ieu aing nyaho tak kuari tah. Nyanana aya kuari. Aing nyaho tah besi pajar teh nyaho tak ku sia tah. Awas tah aing besi pajar teh nyaho jasa tah aing. Sabar duit tetep menang gusurana leutik ngan 265 juta. Pan cenah kiai nyaho pokona nyaho bae aing mah. Musyawarah jeung keluarga, geus kuari diteundeun. Lah cenah kiai mah teu nyahoeun ieu ulah loba omong. Kuari tah kadenge ku ceulisi aing nyaho tah. Teu hayang aing mah ka duit kos teu hayang sama sekali. Ka aing diberean duit kitu anak aing bahaya kitu bisa salat naon. Bong aing mah pokona mah teu hayang we. Engke sia paeh rasakeun ku sia. Ya Allah, habis. Ji cenah ieu bungah jasa bagus jasa urang teu kudu gawe diteundeun di bank duitna ngocor walau a'jabaka kasratul khabis. Sanajan ngabitakeun loba na khabis. Cek mata zohir mah untungna gede, tapi cek mata batin mah sia moal boga saadah, bahaya sia paeh dibeuleum sia dipanggang deuleu ku sia tukang sate ngerecek-ngerecek teh sate tah awak sia teh bakal disate kos kitu. Deuleu sia ka tukang sate meuli emang aing mah cicingna ge di tukang sate cek ngajina ge. Bari ngaji bari deuleu ku sia tah sate ulah dibeli di dahar dibeli di dahar. Bayangkeun diri sia be eta sate dibulak-balik ngerecek amat seungit ka ambeuna berduit sate izin lain kitu tolol awak sia. Aing di akhirat meureun ngadahal bunga bank bae aju kreditan meureun aing bakal dipanggang ngerecek model kos kitu rasakeun memeh engke beuleum heula curug sia ta kana seuneu. Belum curug. Lah cenah Ki Uci mah kos kitu aja dari kiai aing di lembur aing jeung ngridit. Bareng sia jeung kiai ka ditu satiiran. Satiir sia jeung kiai eta. Lah jajan cek nyana ge boga dalil, leg-leg dalil ku nyana. Bikeun ka sia leg-legan dalil. Masya Allah, ku buangkawara buangkarawa teuing teh si otak kiai tolol jasa. Ke sia ieu mah lain ka kiai, bareng jeung kiaina. Ih, ya Allah, ieu tah. Ieu tah la yastawil khabis wa thayyib walau a'jabaka kasratul khabis. Ngeunah mah kurang meuli motor DP nangan 500.000. Aju sabulanna sabaraha dah? Ngomong atuh sia. Tergantung meureun kumaha panjang jeung pendekna bae, anu 300, anu 500 nya. Tuh kan. Eta teh ngeunaheun jasa 500, karituna 300, anu 500. Eta kabita jasa aju karituna boga motor. Cek zahir mah. Walau a'jabaka kasratul khabis. Sanajan ngabitakeun ka anjeun lobana khabis, tapi cek ruhani bahaya gede jasa. Bahaya gede jasa. Wayahna bersihan, naudzubillah min dzalik, atuh umur mun urang minggu hareup maot misalnya dipanjangkeun bae heula minggu hareup atau bulan hareup, ih hutang kredit dan lain jihad hutang na jihad haram. Mu deposito teh dan lain sebagainya. Masya Allah, nu mantak cek di dieu ge. Fattakullah, sing sieun maneh ka Allah rempan. Kade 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 tinggalkeun hobis ya ulil albab, heh nu baroga hate nu sampurna. Tapi bahasana ge ya ulil albab, bagi jelema nu ninggalkeun kredit, bagi jelema nu ninggalkeun bunga bank, bagi jelema nu ninggalkeun haram-haram, ieu adalah jelema ulil albab, ngabogaan otak anu sampurna. Lamun jelema ngridit walaupun kiai berarti teu boga otak anu sampurna. Bahasana ge ya ulil albab. Masya Allah. Lamun aya jelema ngridit teu boga otak teh cek Allah. Sanajan pinter di bidang ekonomi nya teu boga otak. Sanajan dia boga bintang, bintang tinggal bintang, leg-leg ku sia bintang, teu boga otak. Lain cak urang, lain cak manusia, cak Allah. Sia otak teh digunakeun ka aing. Teu boga otak sia, lain ulil albab tah mah nu kos kitu mah. Ulil albab mah ih ijid, cak kumaha ijidna kana najis. Urang neuleuh najis teh hayang, neuleuh tai teh hayang, eta teh watak anu sampurna. Lamun aya jelema lah hareupan ku najis, embungeun sampurna watakna berarti. Nah, ketika berhadapan jeung khabis ruhani, embungeun ulil albab sampurna eta teh. Kunaon aya kana najis mah nyana merengkeg, giliran kana najis najis anu kos karar itu bagian ruhani teu aya merengkeg, teu boga albab teh nu kos kitu ngaran jelema bodoh bae cak Allah. Bodoh tah ieu kuari mah urang mah ulah sa Indonesia heulanan komo sadunia mah sa-Tangerang bae heulanan. Sa-Tangerang ge ulah loba teuing lah, loba teuing sapasar Kemis bae asana jelema lobaan nu lain ulil albab dibandingkeun ulil albab. Bisa kaitung ku jari kuari jelema anu teu boga TV. Bisa kaitung ku jari jelema nu teu boga HP atau kajian boga mah nu ngagunakeunana bener bae heula. Bisa dihitung ku jari kuali jelema nu teu ngridit. Ngeridit bapana ngeridit, pamajikanna ngeridit, anakna ngeridit, kabeh mana albabna. Ulah sa-Tangerang, sapasar Kemis, ulah sapasar Kemis lah, sadesa Pasar Kemis bae, ai Cilongok mah teu. Pasar Kemis bae lanan. Masya Allah. Manda kadena ge la'allakum tuflihun, manawa harapan anjeun bahagia lantaran anjeun jadi ulil albab bisa sieun ka Gusti Allah dengan cara ninggalkeun khabis. Gitulah. Lamun thayyib, thayyib mah ieu secara jismani nu bagus-bagus, nu halal-halal, secara ruhani taat ka Gusti Allah, ma'rifatullah wa rasulih, eta adalah thayyib. Lamun jelema geus mengenal Allah bakal beda rarasaanana, bakal beda dedeleanana, bakal beda segala rupana. Hirup teh nikmat jasa, keur lempang asa jeung Allah, keur diuk asa jeung Allah, asa dibimbing bae ku Gusti Allah. Lempang sia, diuk sia, salat sia, Asa dibimbing ku Allah. Berangkat ti mah ngaji sia, diuk sia di juru nundutan sia dibimbing. Ku syaitonir rajim teh mah. Di jero hati urang teh aya dua wakil cek Imam Ghazali teh mah dina Minhajul Abidin. Aya dua, hiji malaikat hiji setan. Dua di hati urang teh numpakan hati urang teh dua. Hiji malaikat nomor kedua setan. Tapi minggu teh subuh cek malaikat teh, cek malaikat ngaji ka Cilongok ngaji ngaji. Cek setan ulah ulah ulah. Cek malaikat ngaji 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 urang menang setan. Hore hidup nomor 1. Nomor 1 nomor 2. Menang aing cek malaikat geus ngaji eleh teh. Setan eleh. Eta teh eleh. Datang ka dieu ka ngaji teh cicingna ulah di majlis, di majlis. Ulah ulah di majlis. Cek malaikat di majlis bae aman. Ulah ulah hese ngarokok, hese ngarokok. Hese di majlis mah ulah lah, mending di luar bae. Berantem tah ajakan antara malaikat jeung setan. Nyana diukna di luar, menang aing. Cek setan, nah, cek malaikat geus kajen tapi ku aing diamankeun cenah di luar ge. Tetep bae, cek teh aya we tukang kopi, kopi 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 kopi. Kopi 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 ka dia. Cek setan tuh aing nu menang dia. Ya, teu bisa tapak keur ngaji-ngaji acan. Atuh keur ngaji mah tapak bae mah tak kunaon dia moal kebel. Kadanan tapa di luhur gunung mah keur ngaji bae heula tapa. Moal dahar aing keur ngaji mah. Moal nginum aing keur ngaji, moal ngerokok aing keur ngaji mah, moal ngopi aing keur ngaji mah, tapa sajero ngaji bae geus teu mampu goblok meureun. Atuh komo tapa ka luhur gunung, neuk kumaha jadi walina meureunana. Malah maneuleuan tempatna ge di mana ieu nu strategi cek cenah teh. Waduh strategi. Aju ngobrolnya limaan saingan jeung kiai. Ngan nya mah teu make sapeker bae di ditu. Asana minggu hareup mah moal sapeker jana. Eta ajakan setan, ieu keur carita ajakan setan. Cak di luar sial, singgung aing. Ieu keur carita ajakan setan. Ngaji mah ngaji tah kitu. Tapi tetap sanajan di luar ge teh, aing mah di luar ge selantaran di jero geus teu mahi. Jadi aing mah di luar ngopi moal, aing ngarokok moal. Cak babaturan emang pelit ieu teh mah. Oh beresna. Aduh Gusti Allah lagu. Taib teh taib teh makrifatullah, taat ka Gusti Allah, taib teh indallah secara ruhani. Lantaran makrifat ka Allah mah mampan moal kadeule, kadeleuna tina naon sinar ilahi nu muncar dina wajahna. Sinar ilahi nu muncar dina pagaweanana, sinar ilahi nu muncar dina dedengeanana, sinar ilahi nu muncar dina dedeleuanana. Bisa berbeda nyana jeung nu sejen sanajan diukna bareng leumpangna bareng lantaran nyana mah aya ma'rifatullah aya thayyiban beda. Wari kieu jelema nu hatena aya thayyib ruhanian jeung jelema anu eueuh thayyib ruhanian leumpang bareng, make samping akur, make baju akur, make kopeah akur, kadang make sorban akur, leumpangna bareng di jalan jol bae aya mbak Lampung susuna rada muka saeutik dadana putih mentol susuna insyaallah make calana rada ketat saeutik ngagitek. Ya Allah ya Rabbi Gusti cak anu boga thayyib ruhani mah masyaallah Gusti ngadamel hamba bagus komo Gusti na kareret saeutik ngan Gusti teu ngamenangkeun we abdi haju neuleukeun terus tungkul aya thayyib ruhanian teh. Lamun anu saurang deui sarua kopehna mah jeung sorbanna malah mahalan nu nya. Weh, mantep amat ya. Weh, urang mana itu? Waduh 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 waduh. Nanya deh ka deh, weh, urang mana eta? Atuh sia mah sia bae aing mah henteu. Lain kitu coba urang tanya, "Mbak, dari mana, Mbak?" Eta thayyibna eueuhan. Nu aya hobis. Leumpangna bareng, kopeahna akur, bajuna akur, sorbanna mahalan nu nyana malah. Lantaran nyana mah sorbanna Kasmiri, padahal mah Kasmir mah keur dibom. Tapi beda, aya aya thayyiban mah di jero hatena ih atuh. Paling sakitu doang. Tafakur, Gusti ngadamel hamba ku bagus-bagus deui teu akur jeung nu di imah Gusti. Di imah mah irungna kurang mancung jeung rada Hideung lain teh sebenarnya mah, leteng we nu sebenarnya mah. Tapa akur. Tah, kos kita ya thayyiban ah. Gusti sarua bae jerona mah moal teh kitu. Kitu kan balikeun we cara Sayyidina Ali ala da akur bae jerona mah. Kitu sakumaha kamari bae Abu Nawas apem nu beureum hideung akur bae rasana mah. Tah nu kamari teu ngaji mah keur haol teu nyahoeun nya bab apem. Tuh, tapi lamun eueuh thayyiban di jerone terus bae teu kicep-kicep. Dideulekeun masyaallah. Masyaallah mah masyaallah. Eueuh aja bae ya, ya Allah, ya nomor HP-na sebaranya. Tuh eta teh gara-gara eueuh thayyiban. Eta mah rahasia Allah. Rahasia Allah ketika tek make sorban bareng make baju akur sarua akur diuk bareng jol we aya tim sukses datang ka dinya. Eh mawayana bae nya kunaon gitu. Nih pilih nomor hiji berat 20 detik teh nya tuh 20 mah berat tuh. Aduh tawar eta ustad 50 guys. Ya masalah guys bere 50. Eta teh jeung Supermi 2. Eueuh thayyiban tapi cek anu saurang deui padahal mah nu saurang mah masantren teu kebel ngan 2 bulan is heula. Heula 50 mah kecuali 100. Tarolol kabeh. Tapi lamun aya thayyib ruhanian mah lain henteu. Kula mah urusan milih mah kumaha kula bae demokrasi ya. Urusan kos kitu ke Hanas dicokot tapi Hanas kula ke di akhirat teu teu ayaan thayyib ruhanian. Jadi kadeuleu ku urang setiap langkah-langkah urang, setiap langkah-langkah manusia kadeuleu aya thayyib ruhanian apa eueuh, datang ka mana makrifatullahna, datang ka mana sieun ka Allahna, datang ka mana cinta ka Allahna, bakal kadeuleu dina gerakna Allahna moal kadeuleu tapi sifatan nama kadeuleu ku urang, tapi asma nama kadeuleu ku urang. Ai zat Gusti Allah nama moal kadeuleu, la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Moal kadeuleu zat Allah nama tapi dina af'alna Allah tajalli dina af'alna, dina af'al hambana Allah tajalli dina sifat anu nganci ka hambana. Bakal kadeuleu teh sifatan Gusti Allah di hiji jelema, bakal kadeuleu sifatan Gusti Allah di hiji jelema, bakal kadeuleu asma Allah di hiji jelema. Geus urang dideulekeun we kiai ge tek saleretan doang, lain kiai Allah kajahoan jasa. Kanyahoan wani sumpah kajen kukumaha ge. Di mana kanyahoanna? Tina langkah-langkah. Sebab dina langkah eta aya asma jeung sifat Allah. Kaharti asma jeung sifat bakal kaharti zat Allah. Panjang geus dongeng ka ditu mah ngan saleretan lain kiai Allah, lain ulama ul akhirat. Ieu keur carita ulama. Kitu kene pamarentah, lain pamarentah akhirat. Ieu mah pamarentah bajingan ieu mah. Kadeuleu dina langkah-langkah. Sebab didinya ditajalikeun tah eta teh thayyibna ruhani katempo. Kulantaran jelema lamun seungit resep, ruhani ge lamun kanu seungit resep. Ngan ruhani moal bisa nebak lamun teu seungit deui. Ruhani nu seungit bakal bisa nebak kana ruhani nu seungit deui. Kitulah ruhani mah nyambung jeung ruhani deui. Urang bae kenalan jeung Sarwiti di Cikupa. Sanggeus teh kenalan rada dikenyadkeun saeutik moal tah. Datang ka ibah kieu. Eta teh naon? Ruhani nyambung. Ruhani nyambung. Orang Sarwitina ge keur. Ruhani Sarwiti jeung Ki keur nyambung. Teh eta keur masalah hohobisan tah mah. Tapi kan nyambung. Nu thayyib ge sarua bae. Ieu ahli Allah, ieu ahli Allah bakal nyambung. Bakal nyambung bae. Sebab kaambe ruhani ieu ngambe ka ruhani nu itu. Mantek skalana deket jeung jauhna bakal ngambe bae ruhani ahli Allah jeung ahli Allah deui nyambung bae. La ya'riful wali illal wali. Nah ieu mah keur carita fattakullah kudu sarieun maraneh kabeh ka Allah. Tinggalkeun atuh hobis teh, latar belakang ninggalkeun hobis teh kudu sieun ka Allah. Ulah sieun ka manusia ya jelema teu maling tapi sieun ka polisi. Eta mah lain fattaqullah, lain ulil albab, blon eta mah. Dideulean bae ku nyana, dideulean bae ku nya cek baturna. Pan tadi cokot polisi. Polisi, polisi, ulah waka, ulah waka. Oke, polisi eueuh cokot. Eta papantaman eta mah lain sieun ka Allah. Mantak cak di dieu ge fattaqullah fi tarkihi. Sieun ka Allah dina ninggalkeun, ulah sieun ka manusia. Aya kiai disogok moal aing mah. Oh, tuh hayang aing mah. Kulantaran aya masyarakat di dinya. Lain ka Allah berarti. Masyarakat teh kieu bae cicing. Oh, henteu. Kula mah moal bisa disogok-sogok kitu cek nya lantaran aya masyarakat. Mergi tu masyarakat teh indit abdi mah bade pamit bae. Mangga tuh. Mana tadi sogokan? Gede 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 gede. Tah lain fattaqullah nu mantak ka Allah, ka Allah mah dek berang dek peuting dek aya jelema dek eueuh stabil bae. Allah hiji. Nu dipake kasieun jeung pake kacinta hiji we Allah. Mantep. Teu di mana, teu di mana, teu jeung saha, teu jeung saha hiji we Allah. Dibimbing ke bakal ku Gusti Allah. Lamun geus boga perasaan dibimbing ku Gusti Allah, eueuh nu dideuleu sasaha hiji we Allah. Lantaran sieun ka nyana, nyana ge bakal modar ieu. Geus hiji we Allah. Mantep. Keur ngaji mah bener-bener. Bener-bener bener-bener. Geus ka Allah bae geus pokona mah. Balik bae ka ieu mah. Aya bae tim sukses. Allah leungit. Malah ditunda Allah. Tunda heula sagedeung nya. Udah deuk anu nyogok. Kayak dicokot teh lohnya. Aduh Gusti Allah hese jasa. Ya ulil albab la'allakum tuflihun, dengan harapan bahagia fid dunya wal akhirah. Ya ayyuhalladzina amanu la tas'alu an asya'a in tubda lakum. Ya ayyuhalladzina amanu, he eling-eling jelema nu ariman, la tas'alu an asya, ulah nararanya maraneh kabeh tina berbagai perkara nu intub dalamun dilahirkeun dijelaskeun tuzahir lakum karajen kabeh eta perkara tasukum bakal ngagorengkeun bakal ngarewaskeun bakal ngaijikeun karanjeun kabeh lantaran dina eta perkara teh aya kamasyakatan aya kaberatan. Ieu mah kieu Kangjeng Nabi pidato ceramah khutbah cek Kangjeng Nabi saluni sok geura naranya maraneh kabeh ka kaula. Fa wallah, demi Allah, demi Allah, idza sa'altum, di mana aranjeun naranya ka kaula dina berbagai perkara, nah ku kaula bakal dijawab madum tu fi maqami hadza akhbartukum ma dumtu fi maqami hadza. Kula bakal nyaritakeun ka anjeun selama kula aya di dieu. Didinya langsung aya sahabat anu anangtung jelema Baduy nangtung nanya ka Kangjeng Nabi. Cek eta jelema, "Manabi ya Rasulullah, saha bapa abdi ya Rasul, coba lamun benar-benar Tuhan Rasul." Abuka Hudzafah, bapa maneh Hudzafah. Ya bener cenah teh Muhammad. Teu nyahoeun ge ka bapa aing tapi nyaho. Deui nu saurang nanya, "Ya Rasulullah, eh Rasulullah, ayeuna di mana makani tempat abdi engke di mana?" Cek Kangjeng Nabi, "Nar, neraka maneh mah." Langsung tungkul. Jadi kos karari ieu cenah nanya urang. Nu nanya deui, "Di mana tempat bapak abdi nu geus maot?" Cek Kangjeng Nabi, "Bapak maneh di kuburna di anu, kemudian kuari keur disiksa, engke jaga bakal ka neraka." Kideug kabeh. Mantak Sayyidina Umar mah, Sayyidina Umar langsung bae nangtung. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Lantaran ieu ditanya naon bae ngajawab, ditanya naon bae nyahoeun. Karena hal-hal anu gaib bae nyahoeun. Waduh, lain luar biasa cek Sayyidina Umar. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Sayyidina Umar, cek Kangjeng Nabi, "Ijlis ya Umar, ijlis Umar." Sayyidina Umar geus teu katahan ku cinta-cinta ka Kangjeng Nabi. Ditanya naon bae kos itu. Jawab Kangjeng Nabi. Pelebah pas Kangjeng Nabi khutbah diteruskeun cek Kangjeng Nabi, "Innallaha farrada alaikumul hajja fahujju." Saenyana Gusti Allah geus fardukeun ka aranjeun kabeh munggah haji. Heuh, geura marunggah haji maraneh kabeh. Aya nu nangtung sahabat, "Aku lamin ya Rasulullah. Apakah tiap tahun ya Rasulullah?" Kangjeng Nabi teu jawab. "Aku lamin ya Rasulullah." Kangjeng Nabi teu jawab. Sakali deui aku la amin ya Rasulullah. Apakah ulah taun? Cicing Kangjeng Rasul. Cek Kangjeng Rasul lamun kukula dijawab niscaya ieu munggah haji kudu unggal tahun. Andai kata unggal tahun dipardukeunana atuh moal mampu maneh. Komo di Indonesia mah daftar ku ari 6 tahun ka hareup karek berangkat. Daftar ku ari 7 tahun karek berangkat, sedangkan dituntut kudu unggal tahun. Bahaya. Entah Kangjeng Nabi langsung terjawab. Turunlah ayat ya ayyuhalladzina amanu, wahai jelema nu ariman, la tasalu an asya, ulah sok naranya maneh tina berbagai ke perkara nu lamun dilahirkeun dijelaskeun ka anjeun kabeh bakal ngamurengkeun tasukum, ngagorengkeun ka anjeun, ngabahayakeun ka anjeun lantaran jawaban-jawabanana loba nu katengah tengenahkeun. Kuari bae ge nanya ka kiai, kiai kumaha eta teh ngeri teh meunang apa henteu? Henteu. Ngerenyet. Sakitu ngeunah-ngeunahna ngeridit. Sakitu nikmatna. Aya deui nu nanya kiai kumaha urang lamun nenden duit di bank didepositokeun kurang dicokotan bae bungana haram apa halal? Haram, neraka ta teh. Balik we ka imah. Kiai kejem amat. Padahal mah kumaha kurang hebat na kumaha kurang ngeunahna sistem kos kitu teh. Urang teh panenden duit tajuk urang anakan pan eta teh dipake usaha ku batur teh. Naon sa naon bedana jeung mudharabah, naon bedana cek jana teh jeung musyarakah, kok pake jeung haram segala rupa. Mun dibejakeun tasukum bakalna ngelemet bae di tukang ngomongkeun kiai teu eureun-eureun. Teu eureun-eureun kiai ulah dituturkeun tah mah ngaramkeun kredit, ngaramkeun bunga bank, segala ngaramkeun, ngaramkeun kapiting, segala ngaramkeun, alah ulah. Pan tadi nanya geus dijawab kos kitu. Kuari teh apan ieu teh keur naranya, fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun, nanya ah ngan nanyana berjamaah diuk ngaji berarti keur nanya ka kiai, kiai ngajelaskeun hukumna, cak kiai teh haram ta teh kredit, balik we ka imah. Kiai si kos kitu jasanya era aing mah. Kuari teh pan di dunia kuari keur usum ngerit ku ge diharam-haramkeun ku kiai lah teh mah kiai ortodok mah kos kitu. Ya sudah ngaji deui ka ditu. Sanu nitahan atuh. Sanu nitahan sia-sia nu datang ka dieu aing nitahan tan teu jahan teh aing mah. Ulah sia mah. Aing masih keneh beuki ka nu kos kitu balos jeung kiai Golkar bae ngajina ka ditu. Jeung kiai Golkar, jeung bupati, jeung camat ngajina kos kitu. Sarombongan neraka teh mah. Moal kebel ieu moal. Moal teh mah. Paling yang gurbuk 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 ya 50 tahun lah. 50 tahun akhirat. Cek camat teh waduh sombong amat sekali-sekali lah. Kadang loba camat nu ngaji kan. Pasar Kemis sok ngaji sekali-kali. Sekali-kali. Jadi bae ngana kata kol mal ngaji aing los kege pindah sia teh ngaji ge. Aing mah teu berat ku sia hiji. Teu berat ku sasaha. Daek sia nuturkeun aing Quran, ulah ka aing nah ka Quran teu kudu sasalaman jeung aing mah. Diuk mawa sate balik. Teu kudu jeung kiai mah. Dikeunan ka tukang sate duitna ku sia. Geus mun hayang bener nu mantak loba ku ari camat nu ngareje nyumput embung kanyahoan. Ai bener mah hayang ieu nya ge. Jero hatena mah nuranina mah bener hayang. Ngan embung kanyahoan aing pan aing mah camat cek nya teh. Embung loba nu ku ari make kumis palsu aya. Emang aing teh nyaho nyaho aing. Wajar teh nyaho nyaho. Asana balik dibuka kumis palsuna ku nya. Ih. Jahat teh leutik nama aing kudu ngaji ka mana cek nya ieu malah asa nyaho bae cenah heula kajen datang ka dinya ge asa nyaho bae heulanan. Asa nyaho bae sanu nyaho eta taufik teh ku Gusti Allah dipengkolkeun geus nyaho mah pake. Tah urusan ka ditu mah urusan Gusti Allah. Urusan Gusti Allah nu penting mah ngaji nanyakeun ngaranna. Tah sageus dibejakeun aya nu narima aya nu henteu. Nu hese ge sadar. Nu hese ge sadar hukum teh hese jasa sadar hukum hese jasa MK teh teu sadar hukum. Eta keur carita demokrasi digulak digilak digulak digilak nu eleh jadi menang, nu menang nu bener jadi salah, nu salah jadi bener. Ieu lah demokrasi. Atuh cacak-cacak Quran ge kos kitu, cacak-cacak Quran ge kos kitu nu mentak. Engke di akhir zaman bakal terjadi cek Kangjeng Nabi iza nazalat nazilatun, di mana terjadi hiji masalah di hiji negara, baik eta masalah gempa, tsunami, balai atau nu terjadi di sekitar negara eta, mungkin gejolak politik, mungkin gejolak perekonomian, mungkin gejolak perbudayaan. Idza nazalat nazilatun jama'al amir al ulama, bakalna raja, bakalna gubernur, bakalna bupati ngumpulkeun para ulama, musyawarah pemerintah, amir, umaro jeung para ulama. Sanggeus tadi musyawarahkeun, idza tafaqu bihi, di mana mupakat ulama jeung eta amir, anfadahu, diluluskeun, bagus model kos kitu. Wa idza ikhtalafu bihi, di mana teu akur jeung kahayang amir, di mana teu akur, nafadahu, iceun, ulah dipake mah paham kos kitu mah, terjadi bakal di akhir zaman kos kitu. Jakuari cek ulama, ulah dibejakeun ka sasa ieu mah, urang pada urang na bae heulana, asal nyaho bae heulana. Balikan deui, idza nazalat nazilatun, di mana terjadi sesuatu di hiji nagara, jama'al amir al ulama, amir bakal ngumpulkeun ulama. Hoi, dek pilpres datangan ulama, panggil ulama. Hei, dek pilgub datangan ulama, panggil ulama. Hei, dek pilkada datangan ulama, panggil ulama. Hoi, dek naon deui, hiji deui pildes, letik pildes mah, panggil, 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 panggil. Bila perlu dijieun wadah, dijieun wadah 3 tahun sebelum dilaksanakan geus dijieun wadah para ulama, diorganisasikeun, panggil deui, panggil deui, panggil deui. Fa idza tafaqu bihi, di mana akur kahayang ulama jeung eta amir, an qadahu, dihayukeun, an fadahu, di dihayukeun, dibaguskeun, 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 didukung, disumbang dan lain sebagainya. Wah, dimuyah mayeh duit teh. Tapi wa idza ikhtalafu bihi, di mana ulama teu akur jeung amir teh, nah ieu mah dipiceun, napadu napadahu, dipiceun ku eta amir, ulah dipake kiai kos kitu. Bakal terjadilah di akhir ieu teh nanya ngaranna amir teh nanya ka ulama. Ketika ulama ngajawab akur jeung kahayangna, lulus. Ketika teu akur jawabanana jeung kahayangnyana, iceun. Ieu lah nu mantek la tasalu an asya. Wahai kaum-kaum mukminin, ulah naranya maraneh kabeh kana berbagai perkara nu lamun teh mah dibejakeun eta perkara bakal muringis, bakal embung, bakal ngagorengkeun lantaran teu akur jeung kahayangna. Cak Kangjeng Nabi neraka murangkan, cek Kangjeng Nabi bahaya murangkan, cek Kangjeng Nabi anu murangkan. Nah, ieu engke terjadi di akhir zaman, raja nanya ka ulama, ulama ngajawab akur bagus, tak akur teu bagus. Jadi berarti nanya teh lain hayang jawaban sesuai jeung Al-Quran, tapi hayang neruskeun ka hayang pamarentah ke di akhir zaman engke kos kitu kuari bencan. Engke di akhir zaman kos kitu kuari mah. Di akhir zaman teh kos kitu kuari mah. Sia nu ngajawab lain aing. Besi pajar aing. Kos karari itu. Datang ulama dijieun wadah kebutuhanana terus ditolelir. Ya Allah ya Rabbi. Kuhina ulama, jualan keulamaan hanya untuk sebuah seseorang, hanya untuk sebuah keagungan, hanya untuk sebuah mobil, hanya untuk sebuah sekupi. Ya Allah ya Rabbi, tah ieu pelecehan agama. Kiai nu kos kitu pelecehan agama ngaran. Pembunuhan terhadap agama teh kos kitu. Pembunuhan terhadap agama teh emang kumaha, dibunuh mah Al-Qur'an moal bisaeun. Dibuatlah pendidikan formal sekolah, kesian di dinya teh aya agamaan didukung ku bangsa Indonesia. SD teh aya agamaan baheula mah, asal Jumat bae aya agamaan, Senin woi hormat cangsa kamera putih baheula mah jakos kitu. Jumat Kemis aya teh aya agamaan. Sanggeus Kemis henteu Jumat doang, sanggeus Jumat ge geus henteu doang. Tet bahasa Arab baheula mah aya di SD, kuari geus teu aya. Berarti dibunuh teh agama teh. Kuari diwajibkeun bahasa Inggris, encan lahir geus kudu nyebut yes. Encan lahir teh. Kuari budak leutik geus I love you miss, I love to say. Orok geus bisa I love you. Urang mah baheula geus gede ge geus kumisan nyebut I love you teh hese baheula. Kecuali kakak bogo I love you tuh masalah sama tuh. Tak ieu dibunuh melalui sekolahan, berarti dibunuh Islam teh. Kuari mah atuh lantaran di sekolah formal geus eueuh urang yeun pondok pesantren. Yo, yeun pondok pesantren modern. 50-50, 50% agama, 50% gitu umum. Ya, Inggris aya, Arab aya. Deg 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 teliti. Aya beberapa pondok pesantren, bahkan bukan beberapa, mayoritas geus eueuh agamaan. Geus eueuh agamaan kuari. Sabaraha pondok pesantren nu geus teu ngagunakeun kitab sama sekali. Berarti dibunuh melalui pondok pesantren modern geus teu percaya agama lempang, tinggal pondok pesantren salafiyah. Iya kuari kiaina dibunuh ku Supermi. Anggeus-anggeussan. Tah pembunuhan tinggal Amerika bae neuleukeun di luhur kapal. Bagaus, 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 bagaus. Good, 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 good. Aduh, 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 bagus. Tinggal sababaraha hari pembunuhan terhadap agama teh kos kitu. Coba kuari set nyieun gereja, dicoba reaksi masyarakat teh lantaran gubernur nangis tanda tangan gereja teh geus didukung lantaran partainya dibeli geus aya perjanjian tadi. Coba reaksi masyarakat kumaha? Geus dek berlindung ke mana masyarakat? Berlindung ke gubernur, pugu gubernur lagi geus tanda tangan. Berlindung ke MK, pan ieu MK na ge geus dibeli, tah geus dibeli. Dek berlindung ke mana kuari? Dek berlindung ke mana kuari ketika aya semacam eta? Hah, paling ge urang teh akan menggunakan lain kekerasan, tapi semacam demo. Dek ke mana coba hayu? Demo teh kan capek, ka DPR, DPR kan geus dibeli kamari geus jual beli. Otak pasang tah otak tah otak pasang tah otak otak kudararia pasang. Hayu dek berlindung ke mana? Jawab deh. Set. Mulai datang tokoh masyarakat ke kiai, kiai, aduh kumaha ya pembangunan gereja. Pancak tadi ge ulah dipilih atuh kuari pananya deui. Ai di bejaan memehna pan sia teu ngarti cukup ku 20.000. Pan kiai na ge kan ngadukung ketika aya kos kitu hayu urang musyawarah di hareupan embung kudu kiai bae nu di hareup. Ketika kiai berangkat tah dek berlindung ka mana? Camat geus dibeli, bupati geus dibeli, gubernur emang nyana anu ngahayukeun. Urang lumpat atuh ayeuna maka kejaksaan, jaksa mana nu dipasti bisa dipercaya? Maka pengacara, pengacara mana nu bisa dipercaya? Urang ka MK, MK mana aja MKG jual beli, MD, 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 MD jual beli kamari teh. Lillahi ta'ala, Allahu Akbar, jual beli. Ka presiden, atuh pan presiden macak jadi teh pan aing mah atuh presiden. Kos kitu mah kumaha rakyat bae, balik deui pan ka rakyat. Lamun rakyat teu satuju aing tanda tangan cek presiden. Mun rakyat satuju aing tanda tangan kesetujuan. Sok olah dihandap, dihandap berangkat deui ka camat, camatna diganti nu keur ieu dedek diusir. Diganti ku ari bangun boga kekuatan, pan camat sakabupaten, saprovinsi geus dibeli, dek camat mana nu boga albab? Dek bupati mana nu boga albab? Wah, ka ditu ieu bakal dipergunakeun selama 5 tahun masa jabatan atut teh bakal kos kitu, ulah gandeng-gandeng ieu mah pada urangna bae. Engke bejaan deui di ditu kitu. Deuk kumaha tah sia teh otak teh teu dipasang tah kos kitu. Naudzubillah min zalik nya Supermi. Coba ayo sia sekupi. Naon deui? Yelah la tasalu. Geus dijelaskeun ku Gusti Allah. Ulah sok naranya maraneh kabeh tina berbagai perkara nu lamun perkara eta dijelaskeun bakal merengket lantaran penuh kemasyakatan. Tapi nu jelas bakalna nararanya bae engke di akhir. Sanggeusna nararanya tapi teu dipake wa intas aluanha. Lamun maneh naranya ti berbagai perkara hina yunazzalul Quran waktuna diturunkeun Al-Quran di masa Kangjeng Nabi. Masa Kangjeng Nabi mah nanya naon bae ge pan Kangjeng Nabi na langsung diturunan wahyu tubdalakum ngeunaheun teh mah di masa Kangjeng Nabi mah. Nah ieu keur carita bahwa di zaman Kangjeng Nabi mah silahkan bertanya lantaran engke jawabanna langsung wahyu ti Gusti Allah. Tapi setelah Kangjeng Nabi geus ulah loba tatanya kecuali perkara nu waki. Mun geus terjadi nanya, nu encan terjadi mah ulah waka ditanya-tanyakeun heulanan. Aji bae heulanan, mun di pondok ngaji heulanan, mun di nagara haraji heulanan, nu nyahona nu ngararaji we hungkul. Kekes terjadi aya hiji perkara kakarak dimusyawarahkeun. Mestina kitu teu meunang waka dijawab lantaran murengked engke ka belah dituna. Kitulah fala tasalu anna qad afallahu anha, Allah geus ngahampura tina pertanyaan anjeun. Anu geus-geus makeun bae fala ta'udulah balik deui, wallahu ghafurun halim, Gusti Allah Maha Ghafur Maha Halim. Ye ku Gusti Allah dibere sinonim qad sa'alaha qaumum min qablikum, nyata naranya ka para nabi kaum memeh aranjeun kabeh aju disubadanan ku nabina, tapi setelah disubadanan summa asbahu biha kafirin. Umat Kangjeng Nabi Musa naranya ka Kangjeng Nabi Musa, umat Kangjeng Nabi Isa naranya ka Kangjeng Nabi Isa, umat Kangjeng Nabi Soleh naranya ka Kangjeng Nabi Soleh. Di zaman Kangjeng Nabi Soleh naranya tentang onta. Ku Kangjeng Nabi Soleh dibejakeun onta di mana aya eta teh ulah diharubiru, ulah dirusak, tapi ternyata faqaruha dipencit pan eta. Nanya ongko, dibejakeun ongko ku Kangjeng Nabi Soleh, dirusak ongko. Coba. Ayo coba. Ketika nanya ka Kangjeng Nabi Isa tentang Maidah, ku Kangjeng Nabi Isa dibuktikan, tapi pan begitu dibuktikan endahan kalalapir umat Kangjeng Nabi Isa, bahkan Kangjeng Nabi Isa nagedek dibunuh. Naranya ka Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Musa mah dipentana teh lain lalagaan, hayang neuleuh pangeran jahrotan, hayang kadeuleuh ku mata. Ku Kangjeng Nabi Isa diparepeh disapi melalui sifat-sifat jeung melalui asma-asma Allah, tapi tetap baik kahartieun kahartieun ama begitu dibejakeun kafir. Umat-umat nu baheula naranya ka nabina begitu dibejakeun ujungna kafir. Umat nu baheula naranya umat Kangjeng Nabi Musa, umat Kangjeng Nabi Soleh, umat Kangjeng Nabi Isa, termasuk umat urang, umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naros ka Kangjeng Nabi, tapi ketika teu akur jeung hatena kalalapir. Tah ieu contoh bahwa lain di umat anjeun bae Muhammad, umat nu baraheula naranya, tapi setelah dibejakeun summa asbahu biha kafirin, ujung-ujungna maranehanana teu percaya kalalafir. Tah ieu teh bakal dilanjut ku umat Kangjeng Nabi urang. Kangjeng Nabi na dipundhut ku Gusti karofikil a'la, kemudian dilanjut ku para sahabat, di sahabat dilanjut ku para tabiin, masa sahabat jeung masa tabiin, masa atba tabiin geus selesai, runtuh geus. Setelah keruntuhan kitu Turki belum bangkit deui kuari, encan bangkit deui. Islam teh encan bangkit deui. Kejamna luar biasa kafir Yahudi. Baheula mah baheula anu diserang teh hanya politikna, hanya budayana, hanya perekonomianna, kuari mah jeung jasad-jasadna, jeung jelema-jelemana. Lantaran ndek bangkit kamari ieu di bawah naungan Osama bin Laden, di jerona aya Saddam Hussein, di jerona aya Muammar Gaddafi, di jerona aya Gus Dur. Nah eta teh ndek ngabangkitkeun semangat Islam mun hayang nyaho mah. Terciumlah oleh Yahudi. Baheula mah, baheula nu dibunuh teh hanya politikna, kuari jeung jelema-jelemana. Irak tanpa pamrih dengan alasan biologis. Sejauh ternyata di Irak tetep bae dibombardir. Eueuh dibombardir. Sarua bae. Damna ieu mah. Sebab Libya endek dibunuh Islam. Osama, Osama dolar ajeun teuing. Lantak geus tokoh-tokoh Islam najen. Iran tinggal bolakeun bae. Tek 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 tek. Tuh di Indonesia dengan bendera demokrasi padahal Islam ngan bangsa Indonesia teu paham, ayeuna ge teu paham, hanya beberapa demokrasi padahal nyana ngasup nu ku nyana di pidato-pidatokeun teh. Kan keur pidato begitu pengangkatan presiden mun kiai nu jeli soleh, wah berarti dek ngagunakeun hukum Islam. Kacium ku Amerika melalui Amin Rais, pundut ku Gusti Allah sieun Islam dele di Iran, dele di India apa aya, dele di Saudi Arabia pangheulana di dele di Spanyol, Uzbek, di Indonesia mana di wadahan mah teu bisa borong pemerintahan sorangan aya urang itu geus mampu. Aya Islam teh kuari teh keur bener-bener urang teh sia kabeh. nuni wa zaman Osama zaman Saddam Hussein ya mendengung luar biasa. Quran teh ngan sakada dimusabakohkeun dibere tapi diamalkeun mah teu bisa. Wow, geus dikaluhan jasa kang mah di Amerika teh. Teh wallahu a'lam. Nanti bisa gigi bae. Lantaran kiai na keneh, kiai na keneh mendirikan Islam lantaran atuh bae ya sepungku butuh barang kang sikunahu siku minal jadi ulah di zaman Syekh Nawawi Tanara Nawawi Mandaya tapa 3 kali anu aya di urang Syekh Asnawi caring di gua aya guhana sarua ditungke aya ngaran guhana yuk urang ka di guha. Kiai teh tararapa baheula mah kiai teh geus teu ngalirik saeutik-etik. Kuari mah yang dimuliakeun yang dibere. Nah ieu modern mah emang geus ge siap nyen proposal geus lain. Carita Islam teh mentek lumayan aya Islam khuruj engkey-engkeyan lain di urang bae di dunia eta teh nyana teh ka Afgan, nyana teh ka Amerika Latin, ke Amerika Tengah, termasuk nyana ka Jerman, termasuk ka Itali, ka Roma. Eta Islam khuruj teh ya. Di urang teh kos kara itu engkey-engkeyan masak di masjid masak jelek kelas internasional na. Salah apa henteu kiai? Ai salah mah henteu. Bener tante, bener ge kurang. Kunaon gitu? Dakwahna nu salah, encan pas dakwah nyana dakwah aju ninggalkeun keluarga eta nu salah. Adapun perjuangan anak bisa angkat jempol. Aya masjid di Perancis, aya masjid di Jerman, aya masjid di Amerika. Ieu wasilah daripada Islam khuruj kunjungan ka ditu. Kemudian perjuangan-perjuangan berbagai organisasi di antarana HTI. Padahal mah padahal eta teh anak buah Amerika keneh. Tapi wallahu alam di satu sisi nya ada dikendalikan, di satu sisi aya perjuangan anak. Ulah waka di sarua. Tapi kuari kurang diamati organisasi mana atuh nu keur berjuang. Al-Qaeda geus tumbang. NU kuari dikaluhan. Oe oe oe. Muhammadiyah geus sakikituna bae teu bisa keluar negeri, jadi bisa keluar negeri mah NU di urang teh. Muhammadiyah mah teu bisa. NU teh bisa keluar negeri, NU teh lumayan sakitu. Tapi pan kuari geus di Italia. Oe, gede malah matalina ge. Gede geus teu bisa. Secara internasional Al-Qaeda geus eueuh. Diteroriskeun kabeh kiai santri kabeh umat Islam ku Amerika. Kuari teh keur kos kieu kaayaan urang. Tapi urang nyaho nurani masyarakat bae itu sebenarnya nurani nu murni. Tapi kemurnianana teh ketika naik bae kaluhur mentong. Nu tadi teh tah, nu tadi teh teh bae ieu mayoritas Islam dek jieun gereja di dieu encan layak sebenarnya nyieun gereja. Ku urang teh kan diperjuangkeun dengan nurani kan lantaran urang teh ieu teh nyaho encan pas lingkungan dieu mentalah urang dukungan ka camat, camatna geus dibeuli. Minta dukungan ka bupati, bupati teh pan geus tanda tangan leuwih ti heula. Minta dukungan ka gubernur, pan gubernur kamari ge dihayukeunana ku partainya mah. Urang atuh ayeuna mah langsung bae hijrah ka ditu ka MK, pan MK na ge geus ngasahkeun ka gubernur eta dibeli atuh ompong MK. Dek lumpat ka mana nurani urang henteu tersalurkeun. Ieu lah bangsa Indonesia. Lamun urang lamun nyaho berarti urang teh teu merdeka atuh anak itu mah lantaran teu bisa nyalurkeun nurani urang. Bangsa Indonesia mayoritas Islam tapi dikungkung di jerona demokrasi, nu demokrasi na teu jelas kuari teh. Geus sabaraha abad urang demokrasi kos kieu bae. Nah ieu mah sakadar yuk urang berpikir kajeun di negara demokrasi ge asal demokrasi nu bener. Tapi dek datang ke mana coba? Saha pemimpinna coba? Tah sakedeung deui ye urang bakal pilpres. Kula geus boga calon. Geus boga kula calon. Leutik kuru deui, bengek deui. Urang mana cenah ge? Urang Cilongok aya nek dicalonkeun. Teu tamat SD na ge. Atuh nanaonan nya? Ya urang nyieun presiden di alam mimpi bae geus pokona mah. Nu tokoh kuari nu bakal presiden geus kadeuleu jasa kurang Prabowo. Kos kitu kaayaan. Kemudian ayeuna pelo. Ingat ka Gus Dur bef. Yes, sudah pelo cicing. Eta. Kemudian atuh Wiranto, sosokna kan eta. Kemudian Abu Rizal, sosokna kan eta. Anu ku Amerika kuari dititah jadi presiden di Indonesia ditekan Suryani. Wanita ditekan ku Amerika, kamu harus jadi lantaran geus aya kieu jeung Amerika. Walaupun bagian sedangkan kan eta kena kasus lompat ka ditu teh kapan eta teh kena kasus nyana teh titah turun ke Indonesia supaya jadi presiden, tanggung jawab urang kabeh. Ayo coba tah eta kos kitu. Sementara SBY ge hayang jadi presiden deui minta dukungan ka kiai. Ayo coba mun teu presidenna nu naek pabajikanana deuk jadi naon nagara urang. Ulama sakadang nyaritakeun geus aya 10 anu sing kaliwer hayang jadi presiden teh di luhur teh. Sing kaliwer, sing suliwer teh sing kaliwer. Sia cicing bae deh ongkoh. Sing suliwer atuh kitu. Sing kaliwer. 10. Geus aya 10 sing kuliwer nu hayang jadi presiden. Masya Allah sosokna nu kos kararitu. Sedih kula mah. Sedih kula mah kahareupna bakal kumaha ieu bangsa. Urang teh bagian daripada rakyat Indonesia boga hak. Jangan ngabangkitkeun semangat bangsa, jeung ngadirikeun agama terutama di atas negara. Lantaran agama teu bisa keluar ti negara. Teu bisa keluar da kumaha ge, tapi contohna tah sosokna nu kos kalaritu Masya Allah. 10 sing kaliwer tah sing suliwer. Tah eta tekan Amerika Suryani harus jadi. Aduh luar biasa aya deui ku ari tokoh ti NU nu dititah jadi presiden. Dititah ieu mah tokoh NU luar biasa profesional. Dititah. Tah ieu teh dititah teh murni apa henteu lantaran nu nitahna ge ieu teh politikus ulung deui. Sok sieun deui bae disarua bae deui. Colok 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 irungna colok colok. Colok colok asal aya bae NU hadir di dinya ilu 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 hadir ilu berkompetisi. Ki Muhammadiyah geus aya ku ari dicolok supaya naik hiji, ti NU supaya aya naik hiji, partaina geus dijelaskeun teh kuari dimasalahkeun PKB na ge nu mantak ieu ni Gus Dur nyieun deui eta tah jangan harapkeun seseorang anu bakal nempel ka partai yani. Tapi pan ieu teu jelas kula moal bakal dibejakeun ada jelema 10 sing suliwer. Nu tadi geus aya 7 tinggal 3 deui NU Muhammadiyah hiji deui urang Cilongok nu kuru nu bengek. Asana eta nu aing dijadikeun lah pokona. Deuk kumaha ieu negara. Masya Allah, Masya Allah. Ieu mah jang bahan balik ka imah berpikir deuk kumaha coba urang ayo. Jol bae Golkar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ge keur naon? Teh keur kieu bae. Ih, silat. Poe Senin mah deuk anu silaturahmi ka di saha itu tokoh pengurus Golkar itu. Oh masalah. Barang kade nu mere duitna sabaraha duit. Atuh kiai hayang nu sabaraha. Pangabangunkeun pondok bae cek. Hayang sabaraha tingkat kiai. Atuh teh mah sabaraha tingkat bae geus jeung majelis mobil we hiji. Kecil teh mah geus. Dek berjuang tata dina mah dek nanjeurkeun agama. Presiden datang Golkar leeh hiji. Aya deui kiai nu teger didatangan deui ke ku P3. Kan P3 teh geus rangkai. Dua didatangan deui ke ku Nasdem. Tilu datangan deui ku Hanura. Opat datangan deuk mana ieu deuk mana. Masya Allah, ieu Indonesia teh kos kieu Gusti Allah. Kalang kitu nage kula mangan sakadar nyaritakeun sakadar rakyat leutik urang mah sakadar sakieu we hungkul ngan ngaharepkeun teh Indonesia teh tetep kos zaman Bung Karno gitu tapi iraha deuleu tokoh-tokohna lain barodo nu sebenarna mah jebolan teh jelendang Pentagon. Pentagon di mana emang? Itu tuh deket Cikupa. Di UKLA Universitas California. Ieu jurusan California ge lain saeutik di Indonesia teh. Masya Allah. Loba jasa jebolan California, jebolan wah luar negeri tapi begitu datang ke Indonesia teu berdaya. Masya Allah. Ieu mah keur carita nurani bangsa teh sarua jeung kula kos kieu hayang boga pamimpin teh nu bisa mimpin rakyat. Urang bagian daripada rakyatna anu mengharapkan pemimpin urang dimulai kelas desa datang ke kelas RI 1 urang teh hayang neuleuh semasa hidup urang Indonesia benar-benar milik bangsa Indonesia. Indonesia teh urang menikmati hirup di Indonesia. Indonesia teh kaya raya, ulah digunakan ku batur bae. Atuh lamun pamimpinna kieu beta ieu mah sakedeung deui, sakedeung geus aya nu kieu. Kula mah cenah nuturkeun kiai bae, geus aya nu kitu tah. Geus nu kiai ka mana? Kula nah dijual sia suara aing ke. Ayo sia geus loba ieu, wah geus ngadengekeun bae partai. Ayo jualan jeung aing sia. Itu sarua aing jeung MD, leuwih bahaya aing jeung MD. Tah, ieu ku ari geus loba jasa ieu. Murid-murid anu ngaraji di dieu geus nuturkeun kiai bae. Kamari henteu sia. Masya Allah, tadi keur carita bahwa bakal loba tatanya tapi teu dipake mantak ulah loba tatanya mun encan terjadi. Sageus tananya pakailah nu bagus mah. Cirina bakal netereh kiamat terlalu loba nanya tapi teu dipake. Salah satu tanda deket jasa terjadi kiamat naranya teu eureun-eureun tapi nu make eueuh. Wallahu a'lam.